santri baheula loba nu jadi ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawah nalega teu nyaho macul. Cek paribasana, santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai para santri. Kiai baheula loba kebona teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren, cau ararasa. Cek kiai, di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama di kebon ama ku abdi. Tah sekarang level aneh mata aneh. Mulai tapi zombie tapi beli karena cai meninggoy. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawah nalega teu nyaho macul. Cek paribasana, santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai para santri. Kiai baheula loba kebona teu nyaho melakna naon ketika rek muludan di pasantren, cau ararasa. Cek kiai, di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama di kebon ama ku abdi di belakang geuning kanggo muludan kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoeun aya lauk minyak wae. Depan sero na di kobo. Kira ada curiga ya mantan komandan sero di dieu. Punten-punten mantan-mantan sero punten. Ya ampun. Tapi rito eta guru rito naon sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese. Sabab loba santri baheula nyampeulkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payuneun bumina pura-pura ngaliwat tingkat tebihan hayang digero ku guru. Jangan bageur, ceng bageur kasep ka dieu. Mohon ama henteu kerari weh. Henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa aya kumaha nya. Pang bersihkeun, pang umahankeun, pang rapikeun di dapur. Mangga ama hayang dititah santri baheulana. Beda jeung santri ayeuna. Tempo guru bijil teh jero imah kaluar. Aya apa? Si grabeg kalalabu masuk kana bedug nu nyalap kana kokol. Santri tolong gitu. Apa? Jaga akhlak. Guru ninggalan butuh tenaga. Mun keluar urat beungna gegerewekan aya santri teu di dinya. Tanu ngadenge malah nyumput teh. Aya guys. Itu sistem. Main gips goblok mah. Abi. Aya santri nu kitu di dia. Aya teh. Dayanya. Alhamdulillah teh aya nu ngaku. Daya nu ngaku. Terakhir, sok saya pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat derajat ka Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 29 rajin ngaji tapi nu hiji kedul lain. Nurut ka guru sabab guruna dicara eta santri nu hiji geus ngelek kita bareka majelis cek ama ajengan ka mana jang ka majelis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seuseuhan baju ama nurut eta si santri ini ka kobo nunda kitab terus berangkat ka imah ajengan ngumpul acuk ajengan pala lotor seksi nyeuseuh bae na batur ngaji bae na gusak bae dikulah kan eta kulah panyeseuhan deket jeung majelis setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh bunga poe kitu akue coy dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 29 jero majelis rek ngetes tauhidna ngetes ma'rifat ka Allah pangleangankeun manuk kaleuweung santrinya ngan eta manuk saratna sotorkeun ka anak kudu geus menang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan kusasaha kartos sama hayu berangkat aya kaleuweung ngabring nu 29 kaleuweung si satru ngur nyeuseuh ulah kiru beres nyeuseuh sesuaan di poe-poe nyamper ka majelis tarif ka ajengan nyamper ke aya naon santri ama ari abdi teu dipiwaran kaleuweung maneh mah capek geus nyeuseuh henteu ama teu capek
Bener. Itu juga ayah tuh kalau uang melarian manuk. Ya oh tugas nak. Mencit di luar uang ulah kanyawan ku sasa. Torkan kama manuk kan kudungnya supaya menang mencit. Ah, susul barulah buru-buru. Ya si tuang Yusuf. Buru-buru. Singkat cerita duduk selapak ke darat tangan cincin manuk pararai ketihan. Cekan-cekan. Gimana mencit nak? Neluhur tata kalan ama. Terus kengeng ku abdi-abdi naik karena tata kalan. Ninggalin ke harap daya sasa. Mencit buru-buru. Lulus. Ya di mana? Di jero guha ama ya guha di situ. Manuk lagi sebenang cara kagua pencit wabi desa sama lulus. Itu mana? Nah, ada pun rugu nawi sama ini, ada pun tebing sama wek desa sama pencit manuk nadi dirinya. Kahar di kuakal. Tojo tukang lese, mama manuk hirup kene. Pandi seri-seri, gen ku babak turanana. Cekan jengan, entah kurang monok dari pencit, itu bisa mencit. Ya sama, atau kalau dari pencit. Siun, siun kunawan, siun kenyawan, naik karena tatangkalan, baru dah kebisain, ama bikin tos kadinya kan terjadi kaguha, ayah guha ke abdi kadinya terjadi mencitna, harapun lukun awi, kadinya abdi kadinya terjadi mencitna, no sababnya, pansaur ama ulah kenyawan kusasaha, emang lo baca lupa di lubang, daya abdi jeng manuk, atau pencit bae, ayah keneh nu nyawan, ama kemana air lumpat abdi nyawan wae, saha, Allah ningalikan wae, ama cekajengan gening siyan lulus mah. Sok sana jantari patukan nyese eta si santri pangkatna tapi ma'rifat tangis kana ihsan. Anta budallah ka anna kataro fa illam takun taro fa innahu yarau. Ibadah anjen ka Allah seolah-olah anjen ningali ka Allah. Tapi ingat, anjen mal mampu ningali ka Allah. Dan Allah tetap ningali ke arah anjen ke si ihsan. Ma'rifat bil af'al, bil ma'rifat bil dan. Dari ningali dan Allah, tapi dina hati tangis yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu cang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subah. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning. Sok, nyusuh deui biasa. Nyusuh deui bae. Cerita na ajengan reka Mekah naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna pare heula nya ngaji barali geura ka imah saminggu mah diperekeun. Menta dua kainung bapak mane aman minggu hari prek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang wal panggi ceuri ge budak santri tukang nyosoh di kulah ceuk.